Alhamdulillah wa syukrulillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'd. Di antawis putusan Dewan Hizbah ngeunaan urin dijadikan sebagai obat. Air kencing manusia cai kiih urang muqaddimahan heula. Kahiji, rasiko hirup teh aya nu disebut gering. Sakit itu adalah resiko hidup. Setiap jalma baris ngalaman gering. Eta teh kalebet kana ujian ti Allah. Naha sabar atawa teu. Pikeun anu ngalaman gering wajib diuban, wajib berusaha agar sembuh. Ngan Allah parantos maparin arahan prak dialubar ngan tong diubar ku anu haram. Innallaha saestuna Allah lam yaj'al shifaakum bima harrama alaikum. Saestuna Allah teu ngajadikeun ubar pikeun anjeun tina perkara nu ku Allah diharapkeun. Jadi diubar ku barang haram hukumna haram. Seperti minuman keras dijadikan ubar tapi cara ngubaranana diinum haram hukumna. Tapi alkohol umpamakan sakadar diusapkeun teu diinum mah teu haram, da alkohol mah haramna diinum. Kadua, kumaha upama getih anu ngocor nu disebut marus teh dijadikeun ubar. Ari sakadar digosokkeun mah kana awak. Jika getih we anu mecret kana awak teu haram. Da eta mah haramna dituang. Namun tantos kahiji manusia dibere akal ilmu buktikeun heula secara ilmu benar henteu yen marus bisa jadi ubar ku cara didahar dimakan. Dan ieu teh tangtos peryogi pembuktian. Dokter teu samarangan netepkeun. Iwalti kudu make panalitian sarta diseminarkeun diakui nya. Tah kitu ari kitu mah sakadar susuganan keur barangna haram tamah ku cara susuganan teu dibenerkeun ku agama. Kadua, kapan nu pokok mah manusia teh diciptakeun ku Allah pikeun ibadah. Rek cage rek gering, najan keur gering kudu jadi kahadean. Ulah nepikan ninggalkeun ibadah. Sarta taklif ti Allah diloyokkeun jeung kasanggupan. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah henteu mere beban ka hiji jiwa iwal ti loyok jeung
kamampuhan kasangpan nuawi dina ngalaman sulit seperti gering aya solusi dina pelaksanaan ibadah aya nu disebut rukhsah, kelonggaran, keringanan. Teu bisa bari nangtung bari diuk, teu bisa bari diuk bari ngagoler. Al masyaqqatu tajlibut taisir. Ari masyaqqah kesulitan menghasilkan membawa kepada keentengan, maksudna rukhsah. Gering teh diantara sabab ayana rukhsah. Gering teh diantara sabab-sabab lahirna kaentengan. Ayat 7 sabab-sabab ayana kaentengan. Asbabut tahfid kahiji gering, maka nu gering dina kaayaan masyaqqah ku Allah dipaparin solusina aya tahfidna. Nu gering mah salat meunang bari diuk, mun teu bisa bari diuk bari ngagoler, meunang tayamum najan aya cai, meunang teu saum Ramadan tapi kodok. Taya diantawisna rukhsah tina masyaqqah gering. Jadi ibadah mah tuluy jalan, najan keur gering kudu meunang ganjaran sarta ngalaksanakeunana diroyokeun jeung kasanggupan waya. Kadua, ari gering teh hiji diantara kafaroh. Kafaroh teh pamupus, panutup, kafaroh tina dosa-dosa. Jadi lamun panjang teh gering teh pan kafarohna loba. Nu diharapkeun teh hamba maot dina kaayaan bersih sabab tos aya kafaroh. Jadi keur nu gering teh sabarna meunang ganjaran, geringna jadi kafaroh, usaha diubar meunang ganjaran, jadi seueur kahadeana teh. Kadua, oge periogi jadi catatan yen dina usaha ngubaran teh tadi tong ku barang nu haram, entong ku cara haram. Daya pan anu diubar ku cara haram. Nu kumaha cara haram teh? Seperti datang ka dukun hayang cager penyakit. Urusan cager jeung teu eta mah relatif da duniawiyah, ngan carana salah, carana teu dibenerkeun ku agama. Hanas we musyrik, cager henteu. Pan ieu teh seueur nu migawe juga kitu. Oge periogi api najan bisa jadi bacaan nama Quran atau doa, tapi upama digunakan jadi jampe maka hukumna syirik. Ruqyah dina harti jampe eta kaasup syirkun. Lamun beranggapan bacaan ieu nu bisa nyageurkeun teh teu teh geus syirkun. Tapi ari sakadar ngadua mah ka Allah mah enggak.
kalawan dibarengan ku kayakinan nu nyageurkeun ma Allah. Ieu mah doa we minta ka Allah an make bacaanana nu ieu bacaan ieu ku Rasul ge parantos diurangkeun doa-doa teh. Itu kedah ngaja datang tuluy diruqyah. Mun urang nyeri dina awak cabak we ku leungeun nu katuhu maca bismillah 3 kali tuluy maca a'udzubillahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadiru 7 kali. Damang teu sangahkeun ka Allah ngan sakadar ikhtiar bari ngadoa ku cara anu teu nyimpang. Para wargi sadayana tah kitu diantawisna patali jeung diubar teh sakalian da ieu mah sistem teu bisa ditinggalkeun, malah aya rencana hayang boga rumah sakit. Ternyata di antara persyaratan turuna izin teh kudu menyediakan menerima BPJS. Itu satu persyaratan. Kondisinya juga kieu sedengkeun umat butuh. Putusanana di antarana BPJS tidak lepas dari spekulasi. Sedangkan yang bersifat spekulasi panteu meunang. Baik putusan yang pertama haram seueur tagi tanggapan. Tapi lempeng we da urang ngan keur jalma anu miskin are diubar teh perlu menggunakan dana BPJS bagi yang miskin boleh dimaafkan. Katilu aya sistem PNS mah teu meunang teu kudu jadi anggota BPJS teh. Karyawan kudu, perusahaan harus mengarahkan karyawan jadi anggota BPJS, mun teu dicabut izin usaha. Malah kaharep mah bisa jadi kartu itu menjadi persyaratan ilit-ilitan. Jadi sistem yang mengikat. Dina kondisi nu seperti itu disebut istiqroh. Keterpaksaan mengikuti sistem. Kumaha hukumna sumiha dimaafkan. Upama memang teu bisa nolak. Para wargi sadayana lajeng patali sareng urin dijadikan obat. Aya kejadian di zaman Rasulullah. Kelompok Urainah datang ke Madinah. Tuluy bae nyararibeuteung sabab makanan di Madinah keur maranehna tidak sesuai, teu cocok. Maksa we barali. Cek Rasul tuh datangan tuh nu ngangon onta penta cai susuna jeung cai kiihna inum. Digugu calageur. Inum cai kiih onta teh. Para wargi sadayana ngan dasar jelema jahat anu ngangon onta teh dipaehan malah padahal geus berjasa. Nya Rasul marintahkeun sangkan dikisos. Ngan tina kajadian ieu aya anu berpendapat caiki onta teh jadi ubar keur nyeri beuteung teh. Berdasarkan teknologi yang ada mun kitu caiki jelema bisa diolah jadi ubar.
Itu diantara pendapat nanti. Malah kantos anjeunna nguningakeun ini zaman modern, teknologi maju. Kenapa tidak? Kalau ini diolah bisa jadi obat. Para wargi sedayana. Tah gitu. Kumaha teu putusanana kahiji, kapan air kencing manusia najis. Lain sakadar kotor secara dohir, tapi kotor secara syar'i. Najis cai kiih teh entong boro diinum pan kena kana awak wae najis eta teh. Di mana rek salat orang kudu bersih tina najis. Jadi tong boro diinum kena wae kana awak ulah pan. Sakomo dina ngalaksanakeun salat. Kusabab gitu urin air kencing manusia adalah najis dan haram dijadikan obat. Yang kedua, berobat dengan urin binatang tidak terlarang, tapi dengan urin manusia hukumna haram. Para wargi sadayana kitu putusanana. Da ieu mah putusanana syar'i. Andaikan ada penelitian kemudian ada proses nepika bisa dijadikan obat, sapanjang nu disebut urin manusia itu najis dan tidak boleh dijadikan obat. Jangankan diminum, diusapkeun we kana awak najis pan ieu mah. Nah gitu. Karena itu tidak dibenarkan. Muncul di masalah kumaha lamun dina kayaan darurat. Ad-daruratu tubihul mahdurat. Kaidah fikihna. Darurat itu membolehkan yang terlarang. Kade ulah salah nerangkeun keur darurat mah daging babi ge jadi halal, anger haram. Darurat tidak mengubah hukum tina haram kana halal, tetap haram ngan migawe nu haram teu dosa keur dina kayaan darurat mah. Nahnya tas dugi kana darurat nepi ka kudu diubar ku urin manusia. Tah di dieu para wargi. Sakapeung mah ngukur darurat teh ku perasaan. Ngukur darurat dengan sakadar ku kebiasaan. Ari darurat tubihul mahdurat teh kahiji lain diukur ku rasa. Da ieu mah urusan hukum syariat. Lain sakadar diukur ku kebiasaan. Lain diukur ku akal. Tapi syariat mah ukuranana dalil. Quran jeung sunnah. Nu mawi ngukur darurat teh itu ukuranana Quran sunnah atawa sakadar perasaan. Kadua ikhtiarna geus nepi ka mana? Diubarna teh ikhtiarkeun heula dengan baik kalawan ikhtiarna makul. Entong ku cara tahayul, tong ku cara syirik jeung sanyana mah susuganan teh eta kurang hade. Ari bareto mah keilmuan lebah dieu can maju. Aya ubar raheut ku babadotan ku cengkeun heuh eta mah bukan ilmu tapi kemampuan waktu itu belum ada. Kemampuan
Ari ayeuna mah teknologis maju, bisa berdasarkan penelitian bisa teu dipake ubar. Tah ayeuna lamun teh mah urin keur mah hasil penelitian tidak membuktikan bisa jadi obat, kata mah putusan syar'i itu najis. Beda jeung getih. Kahiji ieu ge sami kedah hasil penelitian berdasarkan ilmu. Susuganan we dibalurkeun, dibalurkeun mah teu haram, dah haramna diinum nu ieu mah. Haramna di dahar. Jika alkohol bisa dipakai ubar dioleskeun silahkan, da alkohol mah haramna diinum. Tah kitu putusan-putusan patali jeung hukum tangtos anu berwenang netepkeun putusan ma Allah, serta orang berusaha mengetahui putusan-putusan hukum dina Quran sareng sunnah. Tamihan pajarkeun teh teu hormat ka ulama, langsung we notor tina Quran hadis, moal tiasa urang teh butuh ku ilmu ulama, urang ngahargaan kana jasa ulama, tapi teu dijadikeun tujuan wasilah, da tujuan mah mengetahui hukum dina Quran jeung sunnah. Tapi lamun fatwa ulama dijadikan pegangan hukum, ta eta nu teu merenah teh. Da moal terang yen ieu teh terlarang, wala tadawau, pan eta teh perlu kana ilmu alat, ieu teh disebut nahyun, perlu kana usul fikih, menang ulah mah eta teh al aslu fin nahyi li tahrim. Jadi teu bisa ninggalkeun da sidik para ulama teh berjasa ngan teu jadi tujuan, tapi sekedar wasilah, perantara untuk mencapai tujuan, nyaita mengistinbat hukum nu aya dina Quran sunnah. Bisi pajarkeun teu hormat ka ulama, teu make ilmu ulama, moal bisa boh ulama salaf nu dipayun para sahabat atawa ulama kholaf anu aranjeuna berjasa misahkeun kemudian membentuk pan keilmuan. Untuk penelitian hadis wae pan tanpa ilmu menang ulama, urang mah nyaho disebut mustalah hadis, usul fikih, balaghah, mantiq, nahwu, sharaf itu diperlukan. Tah kitu iman tambahan we margi diisukeun di umat pajarkeun teh teu hormat ka ulama, langsung we tina Quran sunnah, eta teh salah pisan. Sabab moal bisa netepkeun ieu teh bentukna amr atawa nahyun, pan ieu teh jasa ulama. Lajeng kaidah amr teh naon? Secara hukum ari nu disebut amr teh kumaha, pan ieu teh menang ulama. Ngan catetan ilmu ti ulama bukan tujuan, tapi wasilah sebagai perangkat sampai kepada tujuan. Para wargi sadayana, tah kitu minangka tambahan. Jadi gering teh eta bagian tina rasiko hirup. Kadua, gering teh ujian ti Allah. Sangkan bukti bener teu iman. Sangkan kanyahoan nepi ka mana kualitas iman. Katilu, gering teh keur jalma nu iman mah jadi kafar, pamupus kana dosa. Diharapkeun mulang ka Allah teh dina kayaan bersih. Kadeh
kafarahna ieu ulah diruksak ku sikap aral, itu merusak. Kafarahna jadi terjadi, malah tambah dosa. Berusaha kalawan dasarna iman bari sabar tah usahana terjadi ganjaran ajrun. Nalika cager wajib syukur ka Allah, mun teu mah teu acan cager maka wajib sabar. Tipayun patali sareng etania etanasia didugikeun Rasul maparin arahan entong ngarep-ngarep maut teu meunang. Init ka medan perang wae ngahaja we kuring hayang maut teu meunang atuh. Init ka medan perang wae teu meunang aya niat maehan, teu meunang. Karena bukan untuk membunuh. Ngan rasiko di medan perang mah membunuh atau dibunuh, itu risiko. Tapi niatnya tong niat maehan rek negakeun agama Allah, rasikona maut kitu di medan perang mah. Numai Rasul mapari nasihat ka pasukan bade berangkat ke medan perang, ittaqullah, sing takwa ka Allah, tong aya kedoliman najan di medan perang. Itu gambaran bahwa bagi mukmin dalam kondisi apapun tetap harus mendapatkan pahala. Tah gitu. Lajeng patali sareng pelaksanaan ibadah. Ari dina salat mah teu bisa bari langsung bari diuk, teu bisa bari diuk bari ngagoler. Tapi aya ke ibadah anu keunu geuring tong maksakeun, malah jadi salah. Contohna Jumaah, lalaki gering teu wajib Jumaahna, lohor we. Ahi merek maksakeun we ka masjidnya salah nu ieu. Keun bae rek ngilu salatna we bari diuk salah nu ieu teh. Sabab syariat sudah menetapkan putusan. Wajib Jumat kajaba 4 golongan. Di antarana nu geuring teu wajib gitu. Jadi mun migawe teh salah nu ieu. Para wargi sadayana, tak kitu patali sareng air kencing urin manusia dijadikan obat, putusanana urin manusia najis tong boro diinum diusapkeun ge teu meunang. Kadua, berobat dengan urin manusia hukumnya haram, teu meunang. Itu jadi nepi ka ayeuna hasil penelitian belum ada, palingan sakadar dikira-kira secara syariat hukumnya haram. Para wargi sadayana, jadi pelajaran ka urang prung diubar pan dipiwarang. Wala tadawau biharam, ngan tong diubar ku barang haram, tong diubar ku cara haram. Tak itu patali sareng putusan urin teh. Kumaha cai ki onta cai binatang tidak najis secara syariat. Patali jeung salah da teu najis. Ari ciki satok mah kumaha mun dijadikeun ubar seperti caiki onta bareto nabi nu miwarang, silakan untuk diteliti, tapi ya hadisnya sahih. Ya gitu. Kumaha cenah ciki binatang yang lain, Allah parantos mengarahkan urusan dunia kudu ka hati ku akal. Gitu. Jadi lamun urang yang hareupan perkara tingali dunia atau agama. Ari urusan dunia kudu ka hati ku akal teu mentong. Lamun agama dalil gitu. Teu dalil mantong. Ku akal teu ka hati dalil teu aya tahayul nu kitu teh gitu we. Tadi urang teh parabeng ayeuna teh. Ku akal teu ka hati da lain kadunyaan, meureun ibadah mun kitu mah.
dalil teu aya tapi dipaksakeun. Nah gitulah. Eta paintan patali sareng urin dijadikan obat, urin manusia hukumna haram, rek diminum, rek diulaskeun, da eta mah kaasup najis nu teu meunang aya dina awak nalika urang salat. Kitu paintan. Terus saya patarosan, nah cakap putusan masuklah. Iya. Tadi parantos diuningakeun. Dalam proses ternyata BPJS tidak lepas dari spekulasi, ketidakjelasan akad. Kusabab kitu berdasarkan syariat menggunakan dana BPJS itu adalah haram. Hiji. Kedua, bagi orang miskin kapan diubar teh kudu, tapi biaya tidak ada, yang ada dana BPJS. Bagi orang miskin boleh menggunakan dana itu. Katilu, tadi diuningakeun sistem yang mengikat seperti PNS, karyawan, perusahaan, ayeuna mah diwajibkan. Malah satu persyaratan diizinkan berdirinya rumah sakit, klinik harus menyediakan dan menerima orang-orang yang berobat melalui BPJS. Malah diusahakan tiasa ku RT ku RW ini miskin dan dibayar dari dana BPJS. Kemungkinan kartu BPJS ini jadi persyaratan kemah. Dina ada akad-akad itu. Panaina mah KTP kemah kemungkinan disertakan. Hartosna sistem begitu ketat mengikat. Orang tuh bisa keluar tina sistem. Maka kondisi yang seperti itu disebut istiqroh, keterpaksaan. Sedangkan dalam kondisi istiqroh tidak dicatat sebagai dosa. Dina hadis diterangkan ayat 3 perkara itu dicatat dosa kahiji jahalah sabab teu nyaho dan kade teu nyahona teh nepi ka iraha tah eta teh kudu puguh ulang aja we ngukut teu nyaho tah ieu mah beda deui. Iya, ada tanggung jawab ieu mah tina lebah anger teu nyahona. Kadua nisyan poho, hari nu poho mah migawe nu salah teu dosa. Jika bulan Ramadan biasana poe kahiji teh sok poho teh datang ka imah dahar pan biasana kitu keur dahar anu ngabejaan ku dulurna teh ku adina pan ayeuna teh Ramadan eta meuni amek mun ngabejaan teh geus anggeus karek dua huap atuh kapaksa ditinggalkeun itu nisyan. Nu katilu istiqroh seperti amar kapaksa mengucapkan kalimah kufur dalam kondisi yang sudah tidak ada jalan. Da bapana wae pan dirojo ku besi panas nepi ka maut. Terus tadi jalan kapaksa we salamet teh. Kujrud dan para sahabat amar murtad. Allah membersihkan nama itu. Turun ayat Quran dah hatena mah henteu ngan dina keadaan terpaksa. Tak itu jadi BPJS menjadi sistem kapaksa urang teh terikat. Tadina kondisi nu itu mah sumiha dimaafkan. Tadi urang teh pan masih seueur
Orang Islam terikat dengan sistem yang ada. Kapan ari bank konvensional mah satu undang-undang perbankan harus ada riba. Orang hayang boga imah ngaliwatan bang, hayang boga kendaraan ngaliwatan bang, terpaksa melalui bank konvensional. Tapi berusaha itu Malaysia terus berusaha, Indonesia berusaha agar bisa memberikan solusi dengan bank syariah. Tapi nepi ka ayeuna juga karek ngaran eta teh. Prakteknya masih berat tuh Pak. Nah, satu itu. Ada yang disebut al-maslahatul amah, kan berada panjang ya, maslahat umum yang harus diperhatikan. Jika bapak-bapak naik kana angkot reka kantor teh, ari ngareneng jeung awewe lain muhri meunang teu? Pan teu meunang. Tuluy ngadagoan angkot penumpangna lalaki wungkul ira kabagianana. Urusan kantor bisa rusak, urusan sakola bisa rusak. Ya kitu deui ibu-ibu reka pasar lempang ge dan nepi. Tapi jam 12 datang ka imah jam 3 urusan mata bisa hancur. Tadi disebut al-maslahatul amah. Ada maslahat umum yang harus diperhatikan. Lebih penting itu kita belum bisa mengubah sistem itu. Nya sok we naik angkot mah naik we lah gitu. Kebenaran we ngareneg jeung awewe nu geulis milik gitu we. Tapi ulah aja milihan. Ditawaran ke supir angkot kareret aya nini penumpang api-api moal teh beda deui. Itu yang disebut istiqra. Dalam urusan-urusan seperti ini aya nu disebut al-maslahatul amah yang harus diperhatikan, maslahat umum yang menyangkut orang banyak, menyangkut keluarga, menyangkut pendidikan, menyangkut urusan administrasi dan lain sebagainya. Tah itu. Jadi menggunakan BPJS dalam kondisi dan sistem seperti ini bisa masuk karena kategori istiqroh. Dimaafkan sumiha bagi orang miskin karena keterpaksaan ketidakadaan biaya, silahkan menggunakan itu. Beres, ayadi. Iya, ari dina hadisna teh kitu. Yaumul Isnin wal Khamis hiji tah. Kitu we syariat mah. Ngan teu aya dalil pedah susunan kecapna Senin Kemis. Anapun purungna rek Kemis heula ge teh naon, jadi Senin dan hari Kamis. Tuluy aya nu nerangkeun pan hari dilahirkeunana Nabi. Eta mah kitu we kabenaran Nabi. Nah, lamun dikaitkeun jeung lahir Nabi berarti lahirna Senin jeung ini mah syariat ya atas kitu. Nabi nerangkeun saum Senin dan Kamis hukumna sunat. Jadi kalau saum hari Senin apakah harus hari Kamis? Pan sunat atau hari harus menjadi wajib meureun. Ya, itu kan sunat. Jadi lamun aya anu saum dina Senin, Kemis henteu teu naon pan sunat hukumna. Tadi urang anu nerangkeun mun hari Senin saum, Kamisnya harus atau jadi wajib meureun gitu mah. Berarti mengubah hukum. Jadi tidak mesti mun Senin saum, Kemisna kedah saum. Mun teu gugur teh dalil. Nupuguh mah dalilna saum Senin Kemis teh sunat gitu ya. Iya, kumaha kondisina lamun si bapak boga anak 4 lalaki tuluy we nu panggedena teh tamaut. Nah waris jatuh henteu ka nu jadi incu teu aya pan leuwih heula maot pan.
da bapa nama hirup kene tuluy bapa teh maut teu meunang waris dikaincukeun teh naha kapan terhalang masih aya anak lalaki. Jadi incu terhalang ku anak. Jadi ini tahapan ke-1 anak. Aya anak lalaki di tahapan ke-1, maka tahapan kedua incu teu aya kabeh. Disebutna mahjub, terhalang oleh anak. Nah, gitu. Jadi incu teu meunang di depan masih kene aya anak teh ya. Dina kayan istiqroh malah sok aya anu teu damang terpaksa kotorannya dibawa. Itu kan keluar kotorannya ti dieu. Nganggo naon wadah. Salat mah wajib kumaha tuh? Mas tato tuh. Menurut kesanggupan yang ada silahkan. Jalan sok sanaos kudu bari mawa najis atawa pemper. Ari kitu mah kuduna berdasarkan pengobatan yang ada wayahna sabab mun dibuka kaituna bahaya sok laksanakeun mas tato tuh. Tong boro nu gering anu cager wae nalika ini-initan teu mawa salin dina pakaian aya najis upami teu aya deui salin ieu kalebet kana kesulitan yang tidak bisa ditinggalkan maka dimaafkan kaasup kana usrun dalam kondisi sulit seperti jag-jag awak mah dina pesawat terbang nangtung teh mampu tapi kondisi yang tidak mengizinkan didinya lain kering tapi kondisi sabab lamun dina pesawat salat bari narangtung jungkir gitu itu kan bahayanya lebih besar. Nah di sini kondisi yang tidak mengizinkan bari diuk we teu nanaon. Nah jadi bisa jadi tidak mengizinkan karena kondisi badanna atau kondisi situasinya. Nawawi syariat Islam tidak berat mas tato itu ya. Ya, darah itu darah manusia tidak boleh dialirkan. Itu haram hukumnya mengalirkan darah. Baik itu pembunuhan atau hanya melukai. Jadi pada dasarnya darah tidak boleh diambil. Tetapi dalam kondisi sangat diperlukan untuk menyelamatkan yang lain, maka dia dibolehkan dengan catatan tidak boleh diperjualbelikan. Darah manusia itu tidak boleh diperjualbelikan. Itu harus ada penekanan. Tetapi disumbangkan, didonorkan bagi yang perlu karena kaitan dengan nyawa, maka dibolehkan dengan catatan tidak diperjualbelikan. Kedua, organ tubuh itu tidak boleh dipotong, haram hukumnya. Tetapi dalam keadaan memang harus, seperti kapaksa diamputasi kapan neuteuk teh teu meunang. Tetapi jika dibiarkan bisa buruk semuanya, potong we teu nanaon ieu mah. Apabila kita menghadapi dua darurat, timbang-timbang mana yang berat, mana yang ringan, silakan lakukan yang ringannya. Dibiarkan mati kalau tidak dipotong. Pamana tidak amputasi bisa maut ieu teh. Dan memotong bagian itu haram. Tetapi dalam kondisi ini kita memilih yang lebih ringan daruratnya jika menghadapi dua darurat. Organ tubuh tidak boleh, tetapi ketika sangat dibutuhkan
maka silahkan, dengan catatan menyelamatkan yang ini, jangan membunuh yang ini. Jangan menutupi darurat dengan darurat yang lebih besar. Nah gitu, pertimbangannya leres-leres imak da api dengan pertimbangan ilmu. Kedua, jangan sampai membantu orang kafir yang melakukan kekufurannya. Kedah langgung apik gitu. Dari ke orang tengah aja dipakai mantuan ke orang kafir, ternyata dia itu aktif dalam kekafirannya, sarwa we orang mendukung dia. Ya tetap harus apik, pertimbangan ilmu. Kedua juga ada pertimbangan akidah. Nah gitu. Jadi donor darah silahkan, tapi jangan diperjualbelikan, karena ini untuk menyelamatkan nyawa orang. Begitu juga organ tubuh, jika tidak menjadi madarat yang lebih besar, dan ini benar-benar harus apik ya. Tidak sembarangan, sebab pada dasarnya adalah hukumnya haram mendonorkan anggota tubuh teh. Nah gitu. Jadi jika ginjal gitu kan, tapi ini sangat diperlukan, dan ini masih bisa bertahan hidup dengan satu. Benar-benar harus dengan pertimbangan ilmu. Kedua, yang dibantu benar-benar membutuhkan dan bermanfaat orang ini bagi kemaslahatan manusia. Itu pentingnya. Terus saya dua sokat. Iya. Tos diterangkeun dina Quran. Jodoh mah Allah nu nangtukeun. Jodoh nama lajeng dina rumah tangga, perjalanan hidup tidak lepas dari ketentuan Allah. Nepi ka cerai ge. Nah gitu, ngan nu jadi pertanyaan, sebab-sebab yang dilakukannya benar tidak? Itu kan Nabi Ibrahim malah miwarang ke budak ka Ismail, ganti we. Tapi sebab-sebab sampai di situ. Dah gitu. Da akibat atanapi panen sakumaha da hakikatna mah takdir Allah. Ngan ari urang usahana mana? Maculna neangan binih nu alusna ngurusna keun akhirna mah da Allah. Nah, itu kan maculna we geus meunang ganjaran. Tuluy melakeun pare. Acan buahan pan ganjaran mah geus aya, nu leuwih alus tibatan buah eta. Tuluy teh panen 2 kali nyadunya nya ganjaran ongko. Bisa jadi teu panen tapi ganjaran mah moal ku hama di Allah. Nah itulah. Jadi di urang sakapeung berpikir nanti terlalu sempit. Urusan cerai mah itu mah bukan urusan yang haram, Pak. Henteu. Itu kan halal. Tapi proses yang terjadi seperti apa? Jadi orang dianggap nate seolah-olah sesuatu yang hina. Itu dalam Islam itu Pak. Cerai itu bukan sesuatu yang hina, tetapi hendaklah cerai itu merupakan solusi untuk mendapatkan pahala. Ya orang keur cerai tama Allah benu itu pan riweuh atuh. Ya contohna we Ismail dipiwarang ku Ibrahim kan. Karena pertimbangannya itu agama. Nu mawi sim kuring sok mapari nasihat ka anu mengadu ingin cerai, patarosanana hawa nafsu, dunya atau agama, sok pikir heula. Seorang istri minta cerai karena urusan duniawi ekonomi, ya istri tong boro asup ka surga ngameseungitna we moal. Nah gitu. Padahal dalam rumah tangga teh perjuangan piganyaraneun wungkul eta teh. Ngan urang mah pertimbanganna hawa nafsu. Kedua pertimbangan akal yang kadang-kadang itu pun
seringkali didominasi oleh hawa nafsu. Anu mawi rek nikah, rek cerai harus dengan pertimbangan agama. Eta jadi masalah nikah nak sumuna putusan Allah, jodoh mah cerainya putusan Allah. Nu jadi pertanyaan eta sabab nepi ka terjadi itu hade atawa goreng. Nah gitunya ya cakap ayat ini sok terakhir ya. Iya, Numawi tadi. Jadi sebaiknya jangan mengikuti perasaan. Itu dalam menentukan sikap. Reku rasa hawa nafsu utama, reku ilmu akal, atau reku syariat agama teh. Nah di dia Rasul sudah mengarahkan hendalah agama yang jadi pertimbangan untuk hawa nafsu. Kedua, ini yang sulit, genah cek rasa cantang tu bener, jen cantang tu sarua genah jeung cek akal. Bedituna cantang tu dari genah cek agama. Jadi ada 3 dasar pertimbangan. Nuai itu jadi pantarosan. Nah dasar pertimbangan nate rasa imatina hawa nafsu, atau pertimbangan anak ilmu akal imah, atau pertimbangan anak syariat tina agama. Kedah puguhlah cerai dengan pertimbangan syariat agama memang pas ya. Silahkan, bukan sesuatu yang hina. Ngan diurang sering terjadi penceraian bukan dasar pertimbangan agama, tapi hawa nafsu rasa teh. Sebaiknya belajar ngeunah dina bener. Eta nu hese teh. Ieu mah contoh we. Sholat berjamaah imam maca surat panjang ngeunah teu. Gitu cek diajar ngeunah jadinya. Ini itu masih perlu penyesuaian lah orang. Ya contohnya gitu dina sholat berjamaah imam maca surat panjang ngeunah teu. Sok aku kusararea. Ya, lamun pertimbanganna rasa dari hawa nafsu. Lamun pertimbangan ngan sakadar ilmu akal teh. Tapi lamun make pertimbangan agama beda, ada halawah. Ngadenge bacaan Quran teh kusabab kitu diajar ngarti kana eusina. Kekarasa da lain geunaheun halimpu sokra. Tapi ieu bacaan teh membangkitkan ini masalahna, ieu masalahna eta kitu. Taetata jadi lain sakadar apal diajar ngarti gerasok. Di kita kan didorong tahfidz, tapi tidak didorong ngarti. Ya gitu lah. Saya mendorong tahfidz harus bagus, tetapi lebih bagus mengerti isi. Nah, jadi keur imam oge panginten ulah sakadar baca nu panjang, tapi sebaiknya pertimbangan bahwa makmum bisa memahami. Nah, eta lain kudu apal tapi ngarti. Nah gitu pan di urang mah ngarti henteu apal henteu. Iya terus beresnya iya sakitulah. Cukup dugi ka dieu we heulanya. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.